para wargi sigana aya wae anu nuduh kasimkuring lia gitu kan dirageda jeung lauk mau divideokeun mau diunggah di medsos teu kitu magi aya tradisi di urang anu ica gitu kan urang apana neda lauk teh apan kayak meser tukang sayur kayak meser di supermarket kayak meser di pasar aya naon sabar istilah anu urang teu apa ieu mangsa bakal ical kecapan anu patali sareng lauk cenah emutan anak incu urang nu kumaha ngajujur nu kumaha ngosong nu kumaha ngurek nu kumaha marak nu kumaha nyair nu bae di Bumi Ageng dia Lembang Urek marebutkeun piala gubernur ge salah sahiji di antarana kanggo ngemutan yen urang gaduh tradisi ngalauk ngalalubang ku alat sabatas urang tah ieu kayak nyair nama ya masukkannya seueur di walungan di Gedengan Bumi Ageng mah sanes ria sanes ujug sanes sombong mungkin hoyong nemongkeun yen upami urang ngajaga lingkungan lauk-lauk teh mah kana seueur ieu aya sabaraha rupi lauk aya nilem aya naon aya buraya kamrak tetapi lauk 1000 nya aya bogo tuh aya lelag ambil sami sareng bogo berapa benten ya kurang pisan urang kan rupi-rupi dan sanes perkawis agulna wong ieu neda sareng naon lauk ambil meser di pasar gitu kan tapi proses kumaha ieu menakan ngengingkeun dikeun ka aya dina piring payeunan simkuring siap ditedak gitu.